Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Kanca dangu sadayana, alhamdulillah. Dongeng pasasonten, insyaallah urang kereuyeuh deui. Wargi-wargi kanca Abah sadayana, kum di sakuliah dunya. Sapertos anu kadangu, kurang sadayana malih aya anu nyakseni. Nyaksian wireh sababaraha waktos kapengker di Kabupaten Cianjur parantos kajantenan musibah lini atanapi gempa bumi anu kawilang eueub kawilang rongkah. Abah separa kanca oge tangtosna wargi-wargi Abah di sakuliah dunya. Giring sungkawa tina kajantenan ieu. Urang doakeun muga anu kamusibahan sing dipaparin katabahan. Paparin kaikhlasan nggoning nampina. Kitu rupina wargi-wargi sadayana. Mangga nyangakeun ieu mah mangrupi dongeng muga ieu dongeng janten eunteung kana hirup nu awona atuh urang tebihan nu saena atuh urang laksanakeun. Mangga urang kereuyeuh urang padar urang lajengkeun deui. Mangga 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 madep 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 sapertos biasa. Ulah hilap lalawuhna kopina sapuratina we pokona mah nyangakeun kanca nok mai yasana Bapak S. Sukandar. Mari teh kanca parantos dugi ka keun kasep. Ulah wae katereh-tereh balik. Keun, keun. Urang nepungan wargi-wargi hidep di dieu. Atuh dulur-dulur hidep. Teu kurang nya eta anak ua piraku. Teu bakal baru ngaheunana. Reg Pasudarya eureun heg musap-musap sirah Suratman bangun nu kacida deudeuhna. Duwi ka dinya nya kanca. Mangga mangga mangga. Urang lajengkeun. Janten apa teh di Garut wa? Di palih mana di Garutna teh? Suratman bener-bener geus teu sabar. Di Pakuwon kasep. Geus pangsiun ayeuna teh. Oh, cara wae di dieu. Malah hidup di ditu teh boga adi awewe dulur sabapa. Ngan biangna tos maot. Jadi apa hidup teh cohagna mah lalagasan. Hirup di kawulaan ku bujang. Da adi hidup mah geus laki rabi. Dipakuan. Atau caket ka stasiun kereta api, wa? Di stasiun kereta api mah deket. Di stamplat bus oge deket. Gun, gun.
Ke. Urang bareng we. Jeung ua ka Garut. Cecelengcengan sorangan mah. Bisi heg we. Disaha-saha. Damwalnya apa leun? Iraha tua. Enjing. Suratman geus hayang gerajig-jig we init. Kelanan ulah rusuh-rusuh. Ayeuna mah reureuh we heula di dieu. Bari urang nepungan heula dulur-dulur. Pisan teh nyetiran mobil. Tiasa wa. Dah. Syukur atuh. Urang nginjem mobil we ka Kang Mitra. Nyaeta lanceuk hidep. Anak ua anu cikal. Di mana di mana, wa? Di kantor pos. Bade nambut mobil jawatan panginten ua. Ih. Lai. Mobil mitohana besan ua. Bisa diinjem. Asal meuli bensin we urang mah. Nya aya panginten supirna ua. Puguh we aya mah. Kan moal jongjon. Di supiran ku batur mah. Ari hidup bisa mah. Mending oge ku hidup. Ari hidup kana naon nyekel gawe di Bandung teh. Di kantoran atau dagang. Di kepolisian wa mung bagian sipil. Wanya tuna naon. Dina bagian sipil oge. Kan kudu bener bager. Sarta kana gawe ulah melencing. Insya Allah. Tentu bakal kapake. Sarta dipikanya kudunungan. Pasudarya tungtung nama mapatahan ka Suratman. Sumuhun katampi pibejang teh ua. Mugi-mugi bae naon-naon anu tos disaurkeun ku ua teh. Abdi sing tiasa ngajalankeunana. Suratman rada ngageuri nyaritana. Karasa pisan kumaha kanyaahna nu jadi ua teh. Cacakan beunang disebutkeun kakara panggih geus sakitu mideudeuhna. Ras inget kanu jadi bapa. Mun seug kadeudeuhna sarua jeung uana. Pisah kumaheun teuing meureun ngarasa bagjana. Sapoe eta mah? Suratman teu ka mana-mana. Idek lihir we di imah. Lantaran engke sore rek dibawa liar ku Pasudarya. Pikeun nepungan baraya-baraya tinu jadi bapa. Ari Bu Imun mah babeberang oge geus balik deui ka Cilaku. Lantaran melang di imah teh sasaha. Pasudarya atuh tadi teh kungsi indit heula. Teu bebeja rek ka mana-manana. Si Hore ngencis ke kantor pos manggihan Sumitra putrana anu cikal. Sajabana ngabejaan yen kadatangan Suratman. Oge nitah ka Sumitra supaya telegram ka Garut. Ngabejakeun Suratman ayeuna geus aya di Cianjur. Kalawan bari diimplik-implikan. Lamun dina sajero tilu poe Subagja teu bisa datang ka Cianjur. Pasudarya jeung Suratman pasti bakal daratang ka Garut. Puguh we. Pikeun Pasubagja mah geus teu bisa ditahan deui. Barang telegram teh katampa dina poe isukna. Ngan ukur ngabejaan kanu jadi putrana. Nu kabeneran teh teu bisa nganteurkeun. Lantaran ku ayana kapentingan-kapentingan nu sejen. Biur bae Pasubagja ka Cianjur. Bari teu weleh dibarengan ku hate ku mejot. Ku hayang geragok panggih jeung Suratman anu memang papisah tikeur waktu leutik keneh pisan. Nepi ka Suburban nu sakitu ngadiusna teh. Karasana asa kurang tarik keneh bae. Ki supir nepi ka ngarasa kaget. Kakara mireungeuh hiji lalaki nu kolotna geus maju ka aki-aki. Kahayangna manisa sangkleng kitu. Sakitu gas mobil geus dilelepkeun. Mejarkeun teh jalana kalah ngadedod. Teu beda we ti entog rek ngandang. Masih keneh nawar, kurang tarik cenah.
datang ke Cianjur, gesat-gesut muruk kabumina pasudaria, nya eta nu jadi rakana. Nu didatangan teu kaget, malah keur diarep-arep pisan. Ari rong heap, ari ngagentak we ngabagiakeun. Ku kitu teh mah, piraku teu kebek ku kasono. Puguh patepung ukur kalan-kalan. Ngan bubuhan, itu iya geus pada-padaya umur. Dina ngebrehkeun kakangan teh, ukur natrat, dina antepna patarema leungeun. Sarta riuk pamulu anu teu kurang-kurang dari anak. Dipirik ku sora-sora anu areuat darida, kasurung ku emosi kabunga, nu dibarengan ku rasa kelar jeung kagagas. Kasuat ku mangsa-mangsa nu geus jauh kaliwat. Eh, tak gening salugug gitu. Pasudaria nuduhkeun kurinatna disambung deh ku ngareret ka Suratman. Man, eta teh apa hidep? Deden. Deuh, Raden. Ieu apa, Raden? Pasubagja geus teu kawasa deui gabrug bae ngarangkul. Deden, hampura apa teh tahun-tahun. Apa geus namelarkeun hidep? Apa? Suratman ngan ukur bisa nyarita sakecap. Anu saterusna manehna ngeguguk kana lahunanana. Dua leungeuna pageuh ti pepereket nangkeup panu jadi bapa. Ngabarengan rasa hate anu susah digambarkeunana. Disebut sedih dan memang sedih, disebut bunga dan memang enya. Tapi anu tetela, sedih jeung bunga teh harita datangna es tuning babarengan. Pada-pada nyurungkuy ngesian hate, anu ebrehna kaluar mah, mangrupa murubutna cipanon, masihan lahunan anu jadi bapa. Apa? Tahun-tahun, abdi kata limbang dibentan tina pareuman obor tetelepek nu janten indung kur diwaler kamu rebut naci soca kalah ku keke abdi ngurihit tesirik na cerik-cerik nyapmah tena meker sanga waler nyawurken apa perantos pupus si orang leres memang apa tos pupus di nama-nama namun pacaratan apa yang karuk di hati abdi. Suratman nyarita anak pegat-pegat kandeg kuerihin sirahna tetep nyuuh kana lahunan pasubagja. Deudeuh teuing kasep. Memangnya apa teh geusirna tina hate indung hideup. Tapi teh ngandung harti. Dan kanyaah jeung kadeudeuh apa minu palit ngabarengan ngocorna cipanon indung. Henteu, Deden. Kadeudeuh apa teh? Boh ka emak, boh ka hideup, moal. Moal tutung ku didurup. Moal laas ku dikumbah. Iwalti. Lamun nyawa apa geus ninggalkeun kurungan. Kitu oge. Kanyaah sarta kadeudeuh apa teh? Bakal terus dibawa ke jero kubur. Pasubagja bari teu weleh
ngusapan sirah Suratman. Suratman tenyarita deui, tapi nyegrukna tetep kadenge, ingatna tetep karasa ngoyagen lahunan Pasubagja. Anu sarua pada murubut ngumbar Cisoca. Sudarya katut ibu jua nyaksian barira misak, mireng nupa ungku-ungku nyacapkeun kasono. Anak jeung bapa anu kakara laksana patepung lawung paamprok jonghok, bari dipirig ku hujan Cimata. Poy harita keneh, Bu Imun disusulan ka Cilaku. Malah Suratman sorangan anu initna, minjem sedan bogana mitohana Sumitra, dijejeran ku supirna nu memangna harita nganteurkeun. Ari rong heap Bu Imun diiringkeun ku Suratman. Tekalis ku geus kahalangan lantaran geus pegat duriat. Bu Imun teu burung nyegruk, ngarabu dampal suku tilas panutan. Puguh. Raga badag bisa dipisahkeun. Tapi dua hate nu geus kungsi ngahiji lengket masket teu bisa disieuhkeun. Teu bisa disapih ku dipegat asih. Sanajan bener umur geus nyurungkui jauh, bari ninggalkeun tapak-tapak anu karijut dina kulit sarta culcilna, lamaran-lamaran buuk nu geus mimiti aya nu ganti warna, tina hideung jadi bodas. Tapi duriat nu kungsi matuh, teu kalis ku geus rentas di tengah jalan, tetep nganteng nyambung deui puguh pegat ku pamaksa. Nu dilantarankeun dumeh teu cocogna getih turunan. Rah adi teu bisa dicampurkeun jeung getih somah anu dianggapna saperti cai jeung minyak. Kanca dangu sadayana, sosonoan dituluykeun ku ngagorah pada ngaguar muka sejarah. Sejarah hirupna masing-masing anu kungsi dilalakonkeun dina panggung sandiwara hirupna. Lalakona tangtu beda, tapi intisari moal sabara gesehna. Itu ieu padangarandapan suka duka sebagai bumbu hirup samara gelar di dunya. Mangku pancen kewajiban nyoko dina kanyataan hirup dharma wewayangan. Dina kasempetan ieu, Bu Imun ngadongengkeun ka ayanana Suratman anu ngalaman pepes hate ngarandapan nyeri perih anu dilantarankeun ku getih turunan deui bae. Geus puguh cenah kanu jadi indung, sakitu karasa nyeri perihna. Hayo deui make karandapan kunu jadi anak. Kumaha? Kutan teh masih keneh aya. Manusa jaman ayeuna nu keukeuh peuteukeuh. Rasa agul ku payung butut, reueus ku kamenakan. Pasubagja teu sirikna nyereng, barang Bu Imun geus tamat ngadongengna. Deden, upama maksud hidup bener, coba coba datangan sekali deui. Hajahkeun we tuman. Tompokeun kana ceulina yen Deden teh anak Raden Subagja. Menak lain pupulasan. Buguh turunanana, Natrat Rundayanana, Sekeseler menak Cianjur. Urang jeung apa we? Jeung apa we engke datangna? Nah, betasana teh mana kabina-bina teuing. Pasubagja bari ngareret ka Suratman, nuker sila mendeko. Rasa panas oge, dumeh anu jadi anak sasat menang panghina urusan turunan. Nya, keun, urang jeung ua we datangna. Bisi perlu kecuk-curukan. Di ua aya berendelanana. Anu nuduh, keun, yen Deden lain menak pupulasan. Uguh kulawatana. Pasudarya nemrong. Sarwana deh pada ngaheab. Paribasa
kaciwit kulit ka bawah daging. Ngerasa cua kujal mak nureus keturunan. Marukana ajen manusia teh ditangtukeun keturunan nungan sakadar bungkus malulu. Nu perlu dipiceun mah alungkeun we kajadian. Teu kudu dipake reueus atawa agul ku payung butut. Suratman mah teu nembongkeun pamolah ukur ngareret kanu jadi indung. Wimun atuh malas deui ngagiler terus neuteup deudeuh. Tetep anu ngandung kasugemaan. Dua wiwir ngageter anu saterusna ngarenyu ngawangun imut anu ngagelenyu. Anu sejen teu bisa neguh naon maksudna. Iwal ti Suratman sorangan anu bisa ngabade. Dieusi panyaram yen taya gunana nepak dada ngebrehkeun getih turunan. Da balik mah moal ka mana jigna. Asal ti Allah balik ka Allah. Kitu oge. Lamun bari mawa amal hade. Mun bolos trong mah. Boa ngenggon di guha kiara. Atawa di hulu cai. Marakayangan jadi jurig jarian. Kanca dangu sadayana. Samsu nu ayeuna keur ngahanang-haning. Hirup senang sasat kalawan dadak-dadakan. Eukeur mah manehna teh kalaksanakeun bisa tepung jeung nu jadi bapa. Kabuktian deui pakaya anu jadi bapa teh lain saeutik-saeutik. Sawahna makplak pausahaanana kacida majuna jadi juragan beca. Anu lain saeutik-saeutik jumlahna. Imah gedong ngajengleng. Eta kabeh moal kasaha deui tamplokna. Nya kamanehanana. Sabagai ahli warisna nungan hiji-hijina. Puguh nok mae mah disangkana geus tilar dunya tea. Memang ku geus ngarasa yakin yen nu jadi adi geus tilar dunya. Semet sababara poe mah teburung maneh nanguyung. Malah saimah-imah dilimpudan kureuk ceudeum. Tekalis ku hujan ngagebret terus-terusan. Lantaran boh pikeun Pasudin, boh pikeun Bu Hapsah, atawa pikeun Samsu pisan. Tilar dunyana nok mae teh estuning mangrupa hiji teunggeulan batin anu kacida parnana. Saleuheung mun nungkulan heula sarta kungsi ngubar ngaber ngarasanan. Moal jadi matak panasaran teuing. Da puguh geus kuduna anu hirup mah kabeh oge bakal ngarandapan maot. Ngan dina tumibana heula jeung pandeuri. Oge datangna teh henteu gumantung kana umur. Tapi memang geus dipatok ti ajalina. Guguratan ti Loh Mahfud. Pasudin ngerasa sedihna. Ariras ku ayana nok mae teh kapan keur kakaburan. Sasat manehanana pribadi nu jadi cukang lantaranana. Dumeh direremokeun kadadan. Ingat kadinya jadi nungtun hese lipur. Satuluyna ngerasa dosa anu lain lumayan. Buruh breh saincak-incakna nok mae keur waktu aya keneh dikieuna. Sarta keur ngahiji keneh di imahna. Kabeh narembongan deui. Nungtun-nungtun hese paler. Terus meeling berang jeung peuting. Nu antukna. Badan Pasudin jadi ngorotan. Igana norelak. Raga teu beda we ti gambang. Ari Bu Hapsah ngarasa leuwih-leuwih sedihna teh. Eta kukungsi ngahiji heula bari teu kungsi kanyahoan. Yen manehna teh sanyana mah anakna pribadi. Meunang hese ngakandung 8 bulan lilana. Kapanggih-kapanggih deui bet ngan ukur bejana.
Beja anu ngayakinkeun yen enok geus mulang ka alam kalanggengan. Nu moal teh ya. Di dunya mah bisa kapangih deui. Ngan Samsu kawasna rada gancang ngarasa lipurna. Manehna mah loba kabangbrangkeun ku ngurus pagawean. Nu sagala-galana ayeuna mah jadi tanggung jawab manehanana pribadi. Jaba bari teu weleh dipupruk ku kasenangan. Hirup salieuk beh sarta pada ngarajenan ku sasama. Geus ku tukang-tukang beca urut bebaturanana. Lantaran Samsu teh ayeuna mah geus jadi dununganana. Leuwih-leuwih. Lamun Samsu geus mieling ka Imas. Anu dina pandanganana ayeuna. Sanajan bener Imas teh ngan sakadar anak tukang cikopi. Tapi manehna teh cukup bisa dibawa masamoan. Moal era mun isogrogen ka pakalangan. Tindak tandukna jaba sonagar teh cukup nyaho disopan santun. Tata titi duduga peryoga. Atuh rupana sakitu mah mejehna. Luis manis pinuh kupanyari perbawa pakulitan hideung sarta gelenyu murah ku imut. Ye teh ijiran Samsu ti heula. Basa mimiti gok tepung. Waktu dianterkeun ka imahna disuka jadi mentas ngarandapan kacilakaan tea. Ayeuna teh manehna tacan nganjang deui lantaran kaburu riweuh. Kahiji kulantaran dipasrahan ngurus pakaya jeung pausahaan. Kaduana kaburu ngarandapan kasusah baluweung hate. Kumangih beja nok tilar dunya. Malah kapan nepi ka terus didongdon kacidatar bareng jeung Suratman katut Brigpol Memed ti kapolisian. Tapi dina hiji poe Samsu anu ayeuna geus ganti bulu. Manehna keur ngadarengdeng dina Yamaha beureum weuteuh keneh. Bubuhan kekarapisan meunang meuli. Nu tikeur samemehna mah manehna teu ngimpi-ngimpi bakal kalakon bisa tumpak motor sarta ngabogaan sorangan. Ulah boro-boro kana motor, kana kareta mesin oge teu mantra-mantra. Tapi bubuhan ayeuna mah memang kasartaan. Ongkoh perlu deui bikin nguruskeun pausahaanana. Teu burung we kalaksanakeun. Di situ saeur teh terus bae nyebrut maksudna rek kasuka jadi manggihan Imas. Sajeroning anjeuleuh teh teu weleh bari umat imut sorangan. Dicipta diwawaas piraku anu didatangan teh teu marolohok. Ku nilik dangdanana oge geus matak kabedi langit kabentar mega. Komode ieu bari jeung tumpak motor tur weuteuh keneh pisan. Leok, leok. Ngajalankeunana teu sirikna saselendep. Saterusna ngabelesat. Lamun geus manggih nu rada lowong. Mun kabeneran keur nikung, badana mani nyangeyeng. Ngabarengan dengdekna motor. Liwat tikungan ngabelesat deui. Sigana teh geus teu inget kana pibah laeun. Sakitu memeh indi teh ku indungna diomat-omat heula supaya ulah gancang-gancang teuing. Maklum sok loba kabejakeunana. Nu tutumpakan motor teh teu saeutik jumlahna nu carilaka. Ongkoh. Manehna oge geus nyaksian sorangan. Basa ti heula teh di jalan Kebon Jati. Keur jaman ngabeca keneh. Kapan manehna ampir-ampiran kaserempet. Anu saterusna mah motor teh nubruk beca nu keur ditumpakan ku Imas. Tapi nya eta ari geus prung mah ngajalankeun sorangan. Kana papatah sarta sakur pangalaman anu katempo sapopoe teh. Sok rajeun poho malah bisa jadi memang dipopohokeun. Perbawa gerahna hate sarta kaagulan nu kaleuleuwihi anu antukna mah sok ngadadak we jadi leungit bebeneran. Mun keur mangsa apes nya samborong loba pisan anu ting juralit. Sasat cilaka ku polah sorangan.
sologoto teuing sarta kurang wiwahana. Samsu terus ngaderengdeng. Ya maha beureum teh manik babarasatan. Sakur becak boga bapana atawa nu pasarandog di jalan. Kabeh pada apaleun yen nu keur ngadius meulah jalan teh Samsu anak dununganana. Malah benang disebutkan geus jadi dununganana kita. Lantaran Pasudin mah geus tara pipiluan deui. Srog Samsu nincak suka jadi. Kuncung-kuncung teh nyampeurkeun warung kopina Manggojali. Waktu harita keur diraronom ku tukang-tukang beca nu keur ngaropi. Kabeneran beca-beca boga manehanana mah sahiji ge eueuh nu ngajugrug di dinya. Manggojali Surti aya jajaka gandang nu rek ngadon ngopi ka warungna. Agenta kaluar nyampeurkeun. Paroman dareh deh dibarengan kurengkuh nu memang lain nu dijieun-jieun. Puguh geus bisa diteguh ti samemehna. Yen nu rek ngopi teh lain jalma jore-jore. Ini atuh Aden. Saeutik oge Manggojali teh teu apal. Eukeur mah deui harita teh Samsu make kacamata siang malam. Nu hargana oge aya rebuna. Sapertos nu nembe penak bae Abah. Ngawanyebat Aden sagala. Samsu ngahehe bari ngalaan kacamatana. Nyebutna ayeuna mah robah. Teuing supaya leuwih pantes meureun. Teuing pedah waktu ti heula manehna kungsi ngadenge. Imas nyebut Abah ka bapana. Manggojali meni ceuleumeut. Barang manehna mireungeuh jajaka nu tumpak motor teh kitu basana, kitu pamolahna. Antukna molohok bengong lantaran manehna tacan tengeteun keneh. Sakitu hantem ditelek-telek. Keukeuh we ngarasa teu wawuh. Numawi. Hilap deui ya Den. Manggojali keukeuh poekeun. Geur mah kapan tepungna ti heula. Ngan ukur sakeudeung, duruk-duruk pleng les we teu panggih deui. Papanggih-papanggih deui ayeuna sasat Samsu geus ganti bulu. Ai, eta ku keukeuh ngawanyebat Aden sagala. Samsu ngarenyu. Teu daekeun rangkeun maneh. Teu ngadoja heula atawa memang ngarasa era rek nikukur teh. Na saha teh atuh? Kitu Aden teh. Manggojali tambah bingung. Si horeng dangdanan. Atawana memang nya dunya nu matak ngajadikeun poho teh. Pinter pisan nyulapna. Samsu teh Abah. Kapaksa Samsu ni kukur bari balaham belehem teu beda we ti doma eleh. Saha nun? Den jeung Samsu ari geus disebut ngaranana mah apal we. Sanajan rasa kagetna tetep teu leungit. Lantaran ayeuna mah beda wanda beda rupa. Mata kabedi langit kabentar mega. Mangga tuh linggih Aden. Ujang. Kali itu bae atuh karorompok. Da im mbieun oge aya. Manggojali rada geumpeur oge. Mangga Abah. Mohon atuh bade karitu we. Samsu bari nyetandarkeun Yamahana. Ngareret ka tukang-tukang beca nuker ngaropi. Sarengeh manehna seuri. Lantaran ti antarana aya nu wawuheun urut babaturanana ngabeca bareto.
Tuh lo bapak mau lah. Geus kitu mah leos bae samsu ngagedig rek ka imah Manggojali. Hatena seuri oge ari ras ku pamolahna Manggojali. Ulah-ulah. Imas oge bakal kitu deui we meureun teu beda ti bapana pada-pada kalinglap. Batur masa gampang pisan robahna teh. Geura. Tiheula Jang Ratman. Pasawe mitina kapanggih ku emang tepan kena mangan beca. Balah kungsi ditulungan segala. Ker waktu manehna rek ditandasa ku supir sedan. Pedah nabrak bemper mobilna. Ari datang ka dieu geus make Vespa. Si oreng teh jadi kepercayaanna Pasudin ti situ saeur. Ayeuna di Jang Samsu. Mimitina datang ka dieu, nya kitu we ngabeca. Ari datang deui geus gandang. Malah bari tumpak motor usah kitu beuteungna. Bener, dunya teh muter. Dan emang we meureun, muter ka bawah muter teh. Dangar we geuning sakieu. Manggojali bari gogodeg. Koloyong kana bangku paranti manehna diuk. Leng manehna terus ngahuleng bangun aya nuker di pikiran. Nah, memang leres mang. Jang Samsu tadi nama ngabeca di Pasudin. Ari kabuktosan si horeng Pasudin teh rama tegesna. Hanya atuh aya nama jadi sanes tukang beca. Tapi jadi juragan beca. Salah seorang tukang beca ngahaha. Mamang mabet sapertos nu ngarasula ari taeun teh. Ari muter mah nya muter urang ge. Mung milikna we kadinya keneh. Seorang tukang beca nu sejena miru nemrong. Ai. Hutan. Yang Samsu teh putrana Pasudin. Manggojali teu malire kana caritaan tukang beca nu pandeuri. Riukna tembong beuki kaget. Langnya barito teh. Yang Samsu kungsi nyebutkeun keneangan bapana cenah. Tapi ari putrana nu istri kapan tiheula teh ngalolos. Malah nuneangan anak oge Jang Ratman. Duh, sekapanggih gitu. Dah Jang Ratman oge sabalik nanti rumah sakit teh. Terus ngampleng, teh mol-mol kadieu. Wartos nama cenah maot mang. Di bawahan Garut. Tukang beca nusa urang mereka terangan. Wah, maot. Innalillahi wa inna ilahi rajiun. Geus dihilajang. Manggojali beki kaget. Ngadadak keras bae inget kana kajadian bareto. Basa nok mae aya nu rek ngaruksak kahormatanana. Ya, terus aya we sabaraha minggu mah. Abdi ge terang teh ti Salim, tukang becana Pasudin. Pungguh ari umur mah nya gaib. Ari Jang Ratmana kamana cenah Ujang? Ayeuna meureun moal jadi kapercayaan Pasudin da geus aya putrana. Lawartosna mah ka Cianjur cenah kalemurna. Tah bisa jadi. Da tila oge aya bejana rek balik cenah. Kanca dangu sadayana. Sabot di warung kopi keur rame keneh ngobrol. Samsu mah geus nepi ka imahna Manggojali. Nya seperti tadi we kejadian di warung. Di dieu oge. Binah jeung Imas mimitina mah peting olohok. Tapi ari geus tengeteun mah Binah teu wudu ngakuna mani grecek. Ngan Imas jadi loba ngahuleng. Kawas nu teu atoh di anjangan teh. Bakuna mah Imas teh jadi inget kana kejadian bareto. Waktu mikeun hate nu munggaran pisan ka Suratman.
Mimitina tepung teh kapan Suratman keur jadi tukang beca. Tapi sanajan kitu, puguh rasa asih Nabi Rahi nukung si dibikeun teh. Memang rasa asih nu ngaguluyur kaluar tina ati sanubarina. Bari taya pamrihna naon-naon. Iwalti nu diharepkeun teh rasa asih imbalanana nu dibikeun ku Suratman kamanehna. Tapi kabuktianana sangga Suratman kanyahuan geus ganti bulu, geus lain tukang beca deui. Kumanehna mimiti karasa yen cinta asihna Suratman jadi ngolembar. Malah antuk nama Suratman terus terang teu didingding kelir deui yen rasa asihna teh cenah ngan sakadar saperti asih deudeuhna hiji lanceuk ka adina. Anu padahal mun seug dilenyepan caritaan-caritaan Suratman nu barang mimiti, upamana bae waktu pepes gelas jeung keler tea, kapanatrat teu bisa dibantah deui yen Suratman teh harita lain ngebrehkeun rasa duduluran, tapi jelas ngebrehkeun eusi hate nu pinuh ku maduna asmara. Ongkoh manehna teh harita make sumpah sagala. Aduh kanca, cak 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 cak. I carita urang pungkas heula kancanya. Insya Allah enjing jaga ninggeto. Yuhanca urang lajeng kendei. Moga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Di carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampir deui. Atur nuhun, atur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.